hiji miliuner naon ceu kadua raja naon ceu katilu ulama ustad menang nyanung katilu naon nu katilu teh saha terima kasih anu kaopat nu gelo ece bade naros caroge ece miliuner sanes berarti posisi aman kumaha posisi caroge ece raja sanes berarti posisi caroge ece ulama ustad sanes. Assalamualaikum, Baraya Wilujeng tepang di RPG Group ngalakungan channel Mutiara Hati TV RPG anu midangken ceramah bahasa Sunda. Sate acan lajeng ditenan video tong hilap di subscribe supados langsung seueur video anu sanesna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngala suluh kacadas ngampar daun salam di baraseuhan duka tunuh duka lapar ngajawab salam menimeusan urang jadian deui. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Anu ngawalar salam sim kuring didoakeun anu nuju ngagaduhan kabingung sing dicabut kabingungna anu nuju teu damang muga-muga sing enggal-enggal didamangkeun anu teu acan ngagaduhan jodoh muga-muga sing ditepangkeun sareng jodoh dunya akhiratna. Nini tong ilu amin meni hayang na wae atuh. Cai sadua-dua pada cai hungkul matu hiji we. Tuh dicokot deui we cik abdi ge. Tuh jadi poho deui ari ece. Oge anu ngagaduhan syametan muga-muga sing enggal-enggal kabalayar. Beda rada tarik. Cing cirining gede sora keun bae masalah MBK Komida BTPN Syariah kum PM Mekar Bank Kuriling jeung tatangga nu sok ditanggung renteng tong dipikiran nu penting masing kabala geus atuh tong silih degungkeun jadi nyarahoeun kabeh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد الآية. Kahatur pengatur waktu pangjajab acara the master of ceremony bahasa Inggris ceun nu kitu teh heukeun bae teh nanya ge anu kalintang kusim kuring dipihormat oge para aparatur pemerintahan asatidah bil khusus sahibul hajat anu kalintang kusim kuring dipihormat oge pun guru al mukarram al ustad Wawan Abdul Aziz. Urang doakeun ku sadayana muga-muga anjeunna dipanjangkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Oge anu kalintang kusim kuring dipihormat ibu-ibu, bapak-bapak, neng-neng, aa, teteh-teteh, akang-akang, parawan, rana aya wae rana mah di mana-mana. Didoakeun muga-muga sing enggal-enggal ngengkeun jodoh deui. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Langkung tipayun mangga urang sami-sami muji syukur kadat Allah nu Maha Gopur were hakikat ku kudrat iradat widi izin tur kersana Gusti Rabbul Ijati bisa aya na jadi na laksanana sagala rupa perkara boh ayeuna di dunia oge jaga di akhiratna urang punut kanu kagungan nada kanu kawasa muga-muga urang sadayana sing dipaparinan rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Teu hilap salawat sinareng salam mangga urang sami-sami limpah curahkeun ka junjunan alam panutan alam yakni sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam
oge ka para keluargana, ka para sahabatna, ka para tabiin itba'ut tabiin, malah mandar tugdugi ka urang sadaya salaku umatna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge moga-moga urang sadayana kumelendang di alam dunia ieu sing tiasa mipit bukti para nabi mapai lengkah para ambia nyukcruk galur sunah rasul natrat lampah para sahabat nincak tapak para ulama sangkan hirup hurip hamolan calinci luncat mulang udar tina tali gadang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dararamang sadayana tos taruang alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga sing janten kakiatan dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina wengi ayeuna diisi ku sababaraha mubalig anu tadi pun adi parantos naik ka luhur panggung diteraskeun ku sim kuring. Da sim kuring mah sanes ahlina ce anu diantos-antos teh nyaeta Al Mukarram Ustad Wawan Abdul Aziz nyaeta Komdak kolaborasi media dakwah. Ieu mah pakaulan ka Ceulani nya moga-moga sing janten keluarga anu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge sing janten panganten anu super terang ceu panganten super sakali asup namper sing enggal-enggal ngengengkeun momongan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Namung sateacan sim kuring majeng kana materi anu baris kasanggakeun langkung ti payun mangga urang sami-sami menekung kanu Maha Agung mujabrata kahiyang Maha Sukma kadat Allah taala ku ngalangkungan tawasul oge awasan salawat. Siap ceu abdi sakali ece sakali tuturut maknya munding make sorban ari ece tuturut tah gitu. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Moga-moga sadayana umurna barokah, rizkina bertambah, ibu-ibu carogena istrina bertambah. Amin. Ece bade amin moal lamun si bapa ngawayuh naha moal wae itu jawaban yang tepat. Hampir sadayana istri alim dican bapak-bapak bade amin itu jawaban yang bagus. Hampir sadayana pamaget haroyong nyanung. Syarat nyanung aya opat cek. Jadi syarat nyanung teh aya opat. Hiji miliuner naon cek. Kadua raja naon cek. Katilu ulama ustad menang nyanung. Katilu naon? Ah, nu katilu teh saha? Terima kasih. Anu kaopat nu gelo. Ece bade naros, caroge ece miliuner sanes. Berarti posisi aman. Kumaha posisi caroge ece raja sanes. Berarti posisi caroge ece ulama ustad sanes. Berarti posisi caroge ece nugelo sanes. Berarti posisi aman. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Moga-moga keluargana sadayana sakinah mawaddah warahmah. Ece haroyong ka surga terang jalana. Ayo bade diwartosan urang ngalagu. Kamana mah geningan jalan ke Jakarta. Backing vokalan atuh ece. Salalalalala gitu tah. Bagian kitu we unggul. Kamana mah cece jalan ke Jakarta. Kadieu mah cece kapaliwetan. Kamana mah mangupai jalan ka surga. Kadieu mah bahdalang ka pangaosan. Ngeusna teh